Siang hujanan terus. Bagus. Antik. Wal jam asum tak. An. Satu acan kita. Entos. An. Lakin sabar aja jarti luhur kan iji dua tiga lakinil arifu tapi ari jelmanu marifat awakhiro umrihi dina panungtungan umur arif eta yahinu condong ya arif ilal wuhdah kana nyorangan jelmanu marifat mah dina akhir umur nanate sok condong kana nyorangan deui. Kal bidayah seperti ngamimitianana palaya siru terjadi lahu ka arif non waktun waktu yasau nu mencukupi waktu anasa ka jelma-jelma. Jadi teu aya waktu sedikit pun anu bergaul jeung jelma kama seperti perkara waqoan utumiba ma lahu ka Rasulullah sallallahu alaihi awakhiri umrihi dina akhir yuswana rasul dina umzilat nalika diturunkan nalika rasul naon suratun nasru surat an-nasr sapertos rasul ge ka akhirnakeun yuswana mah resepun menyendiri ketika diturunkan surat an-nasr. Wasuila ditarosan sa Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullah ta'ala anil parki tina perbedaan bainal uslah antara uslah wal khulwah jeng khulwah. Sayyid Arif Al-Khawas ditarosan naon perbedaanna uslah perbedaanna uslah jeng khulwah. Pakola ngadau Ali al holwah ari holwah eta takunu bukti holwah anil agyari tina pirang-pirang agyar naon agyar teh alladina nyatana anu yusgiluna nungkulkeun ladina anil lahi tinggal ti Allah wal ujlah ari ujlah ma eta takunu bukti ujlah eta anin nafsi ninggalkeun tina nafsu wa ma jeung perkara tad'u nu ngajak nafsu ilai kana mata ari khalwah mah ninggalkeun jelema nu matak nungkulkeun poho ka Allah ari ujlah mah nyaeta ninggalkeun nafsu jeung pangajak nafsu eta ujlah jadi walaupun bergaul jeung jelema ari hatena mah henteu eta ujlah. Wayu pariku ngabedakeun de ieu Ali Aidon bi anal uzlah sanyana uzlah eta laisa lain eta min lawazimiha tina labjim uzlah naon al istighalu katungkul billahi taala ku Allah taala bihilapil khulwah perbeda jeung khulwah oge cek Ali al khawas beda uzlah jeung naon jeung khulwah teh uzlah mah laisa min lawazimia al istighol billahi ta'ala lain lajim tina ujlama katungkul ku Allah perbeda jeng holwah hari holwah ma wungkul katungkul ku saha ku Allah
Pak Lam kanyaho kudu nganyaho ken anjen dalika kana farku ya akhi he dulur kuring. Wal jam netepan anjen asumta kana repeh ila li daruratin syar'iyah kajaba karena darurat nu bangsa sasara. Alusna mah tong loba teh ngobrol gitu kecuali darurat. Kolang ada Kangjeng Nabi SAW man sahabai jelma sarlohu nu ngabungahkeun ka eman. Naon aya slama salamet man palyal jam mangka kudu netepan man asumta kana reweh repeh. Sajalma nu hayang salamet palyal jam asumta langgengkeun repeh. Wakana Ustad Al Kusairi rahimahullah taala tayakulu ngadau Ustad innama asaro talian milih sal kaum kaum asuku takana repeh. Lama alimu samangsa nyahun kaum annal kalam sena kalam eta minal afatina pancabahya. Tuh. Dauhan Ustad Al Kusairi kaum milih karena repeh kaum teh berarti kaum ahli-ahli suluk sok milih karena repeh non margina sabab aranjeunna nyarahkeun yen tina caritana loba pisan pancabahyana. Summa lima tuluy karena perkara pi dina sukut min hadin nafsi tina bagian nafsu waidari sifatil madi ngadoirkeun sifat muji wal maili condong ilaman kajelma yumayiju nu ngabedakeun man an iskalihi tina bentuk naman bihusnin nutki ku alusna nyerita wa goiru hada jeung lian husnin nutki min afatil kalam tina pancabaya nyerita. Summa lima pihi dina kalam tah kalam sanes dina sukut tuluy dina nyarita ma aya bagian nafsu aya ngadohirkeun sifat ngalem condong kanu ngabedakeun tina bentuk eta jelma ku alus nyarita eta teh termasuk afatil kalam. Wa kana bukti saseh Abu Bakar bin Iyas rahimahullah taala tayakul ngadauseh kasratul kalam ari loba nyarita eta tansipu. Sok ngelap ia kasratul kalam alhasanat karena pirang-pirang kealusan kama seperti perkara tansipu nari mangelap al ardo kana bumi naon al mau cai. Loba nyarita teh sok ngalengitkeun kana kaalusan sapertos cai bisa ngalengitkeun kana naon kana tanah. Tansipu al ardo naon bu dul mai itu jauhna cai. Cai sok kucur kena jauh kan kadang-kadang tanah ge palit. Karena pudel rahimahullah ta'ala tayakulu ngadau pudel man sahabai jelma ada kalamahu min amalihi kola kalamahu ada nungitung man kalamahu kana carita man min amali tina amal man kola mangkanya etikin man kalamahu kana carita man. Sahajal mah nungitung caritaan termasuk amal pasti kola kalamuhu bakal nyeutikeun caritaanna sabab loba keneh salahna nyarita mah daripada bener. Wa ma wuri warasu teu nampa waris ulama al hikmah kana hikmah illa bisumti kajaba ku repeh wa tafakuri tafakur wal waroi jeung apik tinutki dinang wal waroi. Nah, watapakuri jeng tafakur. Ulama-ulama temenang warisan hikmah kecuali hiji kuladang repeh. Kadua kuladang naon tafakur. Wal waro ari apik pinut kedina ngucap eta asadu lewih banget minhu tinimbang waro piluk mati dina huapan wasiabi jeng pakaian. Apik dina ngucap mah lewih berat daripada apik dina ngahuapkan huapan daripada apik dina ngaraksa pakaian berat keneh apik dina naon ngucap. Qad ajma'u nyata sepakat para ulama ala an na anwaro robaniyah sana pirang-pirang cahaya pangeran
Eta taruju kaluar Anwar bin Qalbil murid tina teh murid. Ida tak kalama di manyarit murid dilaguin kulalagaan. Wayasiru jadi non kolbu hati murid eta mudliman poek. Aduh. Cahaya ka pangeranan bisa kaluar tina hati si murid di mana nyarita kulaga. Laga teh carita nu teh gunana. Engkena teh wayasiru kolbuhu madlaman. Jadi hatena poek. Wanau sakalakuan jeung tingkah matan hadama salima samang-samang saruntuh. Non ruknun hiji rukun min arkani torik tina pirang-pirang rukun na torik. Tabahu turut karena ieu rukun non albaki nu sasesana. Aduh. Di mana runtuh hiji rukun hayang mencapai karena ahli torekat si murid. Runtuh hiji rukun, rukun opatnya, engkena teh turut nu sejena ge bakal runtuh. Wadakaru nyarioskeun ulama anna ma'domal arkani senepang gede-gede na pirang-pirang rukun torik eta arbatun opat. Jadi si murid nempuh perjalanan yang nepi ka Allah kudu aya rukun opat. Hiji alju lapar wasahru melek wal ujlah ujlah wasumtu repeh. Wa mazada ala hadi bahwa minatawi wa mari perkara zada nungaluhan ma ala hadi kana iya arba'ah eta pawari ma eta minatawabi pirang-pirang nuturutna. Jadi makdomul arkani hayang nepi kana torikul awliya mata eta opat hiji lapar dua melek tilu uzlah nyingkah tiji lemah nomor kaopat repeh. Lamun hancur hiji sok nurutan usajana genu tilu nage hancur. Wa ansadu ngaluarkeun siiran ulama. Baitul wilayah. Ari imahna wilayah wali. Eta kusimat dibagi naon arkanuhu pirang-pirang rukun nabet. Sadatuna. Gusti urang sadaya. Pihi dina iebet minal ibdali tina wali abdal. Ma hiji perkara baina sumtin antara pewa tijalin ningkah daiman salawasna. Wal ju'u lapar. Wasaharu melek. An nazihul goli. Bersih anu mahal. Pak Lam kanyakun ku anjin dalika karena ia baitul wilayah ya. Jadi hayang ngabangun jadi wali sadatuna fil abdal utamina hayang termasuk wali abdal rukunana teh hiji repeh dua ujlah tiluju opat sahar dimana geus mampu nu opat bakal jadi wali naon wali abdal. Wala tatruk ulah ninggalkeun anjeun kiamal laili karena nyaring peuting sok nyaring yang ki. Painau sena kiamat lel eta nurun cahaya lil mukmin yaumal kiamat dina poe kiamat. Yas'a leumpang mukmin mimbaini yadahi. Oh, yas'a anu leumpang nur mimbaini yadahi antara hareupeun mukmin wa min holpi tukangan mukmin. Kade ulah ninggalkeun yang termasuk tepi kana pangkat kawalian mah ulah wani ninggalkeun kiamat lel. Salat malam. Sebab qiyamul lail teh cahaya pikeun mukmin napae kiamah eta cahaya teh nuturkeun we ti tukangeun ti hareupeun. Wa fi kalamin nadawan ulama man sabe jelma tolanulila naon wukufu nangtungna man. Baina yadaila antara payunan Allah pidulam dinu poek. Sabata mangka. Netepkeun salat taala qodamai kana dampal suku dua man ala siratil hurun cukang. Yaumata zaljalu dina poean goncang non al-aqdam pirang-pirang suku. Tuh, sahajelma nu ngalilakeun nangtung di hadapan Allah berarti naon? Pidulam teh nya waktu peuting. Lila nangtungna teh salat tahajud teh. Ku Allah bakal ditetepkeun dampal suku na luhureun cukang ke dina nalika batur ti saloledak. Jadi alus keneh lila nangtung daripada loba rokaat gitu. Kodrawanya tanggalkan sa muslim pisoina sa muslim.
Abdulus salat ari pang utamana salat badal maktubah sabadanu diwajibkeun eta salatu salat fi jawfil lail dina tengah peuting. Pang utamana salat sunat salat fi jawfil lail, salat tahajud. Rawang adatkeun sal Baihaqi wa Nasa'i. Yusaru bakal dikumpulkeun sana supi soidin wahidin apalataran usaidi yaumal kiamah dina poe kiamah. Payunadi ngagero samunadi nu ngagero payakulu ngadaumunadin. Ainal ladina mana jelma-jelma kanun ukti ladina. Eta tajata panu ngarenggangkeun ladina junubahum kana gigirna ladina. Anil madoji tina pirang-pirang tempat yang kere. Payakumu nanarangtung ladina. Wahum ari ladina eta kolun saeutik. Paya dulu nasup ladina al jannah bigari hisab kalan teu aya hisaban. Jelma dikumpulkeun aparatan hiji aya we moderator. Saha jelma-jelma nusok ngarenggangkeun gigirna tina panjang kerean dina waktu peuting berarti nusok salat. Narangtung eta ngan ukur saeutik asup ka surga tanpa dihisab. Summa yu'maru tulu diparentah saha ilas bisa irinas. Sasesana jelma ilal hisab kana hisab batur mah di hari sabeula. Eta mah nu tukang nyaring peuting mah tukang tahajud malam mali hisab heula. Rawang adakeun satur mudi alaikum netepan aranjeun bikiami lail kana salat malam. Paina sanak kiamul lail eta da busolihin adatna jalma-jalma soleh. Qobla ku memeh aranjeun wa qurbatun pangabakti ila robikum ka pangeran aranjeun wa mukaffiratus sayiat jeung nu ngiparatan pirang-pirang kagorengan wa munhatun jeung nu ngalarang anu nyegah anil ismi tina dosa. Sok salat malam eta teh akhlak jalma saleh nu samemeh aranjeun pangabakti ka pangeran aranjeun kiparat kana kagorengan nu nyegah tina dosa. Piriwayatin aja riwayat di Tobroni. Wa mutridatun sareng anu nolak lidai kana penyakit anil jasad tina awak. Salat tahajud teh jadi obat, obat penyakit awak eta. Rawa Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi. Asrofu ummati ari pamulyana umat kami eta hamalatul Qur'an nu katalar Qur'an. Wasabul lel jeng nusok hudang peuting, nusok sholat peuting. Pangmulyana umat kami, saur Rasul hiji nukatalar Quran. Kadua ashabul lel, nu ngabogaan peuting, berarti nusok nyaring peuting, sholat peuting. Rawat Tobroni pil kabir na kitab kabir. Man sahabai jelma bata nusapu peuting man. Lailatan dina hiji peuting, pihipatin ayadina enteng minat to'ami wasarobi. Yusolli sholat man. Pada rokat bakal nyusul. Haulau dinasakurin man. Sahurul en widarari nucurik panona. Hatta yusbiha sehingga subuh man. Aduh. Jelma anu hudang peting. Bari teloba ting dahar. Berarti cenghar. Teloba ting nginum. Tului sholat. Yakin bakal dikelilingi. Widadari nucurulik panona nepi ka waktu subuh. Wakana bukti sa Said Ahmad bin Rifai. Ribalah ta'ala yakulu ngadu Said Ahmad. Liasabi ka asab Said Ahmad. Alaikum netepan aranjen bil kiami kana hudang peting. Pithuluthi dina seperti luli akhiri kanu akhir minalaili tina peting. Walatu faritu lah ngebanget ken aranjen pidhalika dina kiam. Painau sa kalakuan etama min lailat wala tufaritu ulah lalawara aranjen gitu. Pidalika dina itu kiam. Painau sa kalakuan etama min lailatin tu ayatina iji puting. Min laya liasana tina pirang-pirang puting sataun. Ila wayan jilu kajabat turun piha dina lailah non rizkun rizki minas sama. Payu farroku dibagikan rizki alal mustawki dina kan hudang kabeh. Wayuharramu dihalangan minutina rizki sana imun nuker hares. Aduh. Said Ahmad Arifai kasabna anjen kade kudu hudang peuting komo dina saperti lu kaahirnakeun na hiji peuting we. Ulah lalawara kade. Ulah dipilihan.
Sabab dina sataun teh aya hiji peuting nu diturunkeun rezeki ti langit. Dibagikeun teh kanu mustaqi dengan duka poe naon tah peuting naon. Pokona sataun teh sapeuting. Jelma nu keur hayang mah wayu haram minhu. Moal kabagi rezeki ti dinya. Paingan bejana Cina mah can beunghar mah tara hayang peuting. Tara sare peuting. Can beunghar mah tara dahar sangu bubur we ayo. Lai Allah mah sifat Rahman sifat Rahim mah udang peuting keur ibadah ka sawe ge mah bae hayo kitu. Wa qad awhanya tangawayan sallallahu taala li Sayyid Daud alaihi salam, ya Daud kadzaba bohong saman jelma ida nu ngaku man mahabati kana cinta ka kami. Paida jana di mana poek nan alai lu peuting nama hees man aniti kami. Bod bohong jelma nu ngaku cinta ka kami ari peuting hees. Bohong cinta ka kami nana. Wa kana Sayyid Ali Alawas rahimahullahu taala bahasa eta ngabahas Ali asabahu ka asab Ali ka silam dari naroba ala niat tikiamilel kana niat melek beting waya kulu ngadau Ali inna syari'a sanasara eta qodrotaba nyata natipkeun syari'a sawaba kana ganjaran ala niati netepan kana niat la alal amal lain kana amal. Oh. Paman sabai jelma azaman nu ngajaman ala khairin kana alus. Wala yaksimu tengah tesumpah man laukana khair atau bakal maparin kaman salotala ajro niati kana ganjaran niat naman. Paina usanyana kangjeng Nabi eta kolang ngadau Nabi pil hadis. Inna malikul imriin sanya pikeun saban-saban jelma mari perkara nawan ngantan imriin. Walam yakul teu ngucap Nabi likul limriin ma paala tapi likul limriin manawa. Pauli ma dikanyakeun naon anaman sanajan jelma wadoba nu ngalanggengan man ala tarki kiamilel kana ninggalkeun nyaring peuting laisa teu aya laukeun man pi toriki solihin dina perjalanan solih naon nasibun bagian. Amal mikir anjeun di akhir. Anaman sanajan mah yaki sunu ngabalikeun man pi huduri di hadirna man. Markabas saya sultan. Karena mau kibas sultannya. Karena tempatna pemerintah aya pakumaha yak tauna. Yak tauna bisa ngambah sultan jam jamak kiatihi karena kumpulan man tabsiratan kalawan ningali wa zikra jeung pitutur ri ulil albab pak lam jeung nyawa anjeun dalika karena itu kaul yahi wala tatruk ulah ninggalkeun anjeun kiamal lail qad waroda nyata wa qad warodna nyata kawarid saumu Said Sulaiman alaihi salam eta kolat ngadu umu Said. Ya bunaya la tatruk ulah ninggalkeun anjeun kiamal lail. Aina tarkal kiamal lail sanya ninggalkeun kiamal lail eta yada'u. Narik ye tarka ar-rajula kalalaki fakiron kana fakir yaumal kiamah dina poe kiamah. Tapi ente maca oge lumayan ya terketuk setengah opat ya tulungnya maksakeun udah mangkil. Jadi hitung-hitungan kedugan hate aja. Dan anda sekarang